Lantaran doa na indung jeung bapa mah nembus langit katujuh. Teu aya hahalang. Teu kudu neangan dukun lepus. Paraji sakti ukur nambah-nambah kamusrikan jeung doraka. Ka indung jeung bapa anu mustajabah. Rizki Raudatul Jannah anak nyoreang bangsa katukang geus 24 tahun katukang. Ibu Mimin ibu hidup ngakandung hidup 8 bulan lila tikawit sabulan ngaherang dugi ka alhamdulillah 8 bulan hidup dikandung kalayan ibu hidup dina kaayaan anu lungse ripuh berang jeung peuting kersaning Allah anu maha agung rizki dina dinten Senin kaping 18 Desember 1885 Ibu Mimin ibu hidup gelis guyang getih lalamar nandon ke nyawa ngajuru ngalahirkeun hidup anjeunna poho dina kasalamatan sorangan bakatku hayang hidup salamet nepi ka alhamdulillah kubrag medal ka alam dunya hidup sampulur gelis budak awewe di ngaranan Rizki Raudatul Jannah 24 tahun ayeuna hidup geus jaluk juk jangkung Rizki jaluk juk jangkung ngaluhuran indung geus tamat sakola jeung alhamdulillah takdir ti Allah hidup rek kabale nyungcung neleng nengkung di ais deui kudu jadi indung dikawihan ayun ambing jeung neleng nengkung mangga Pak Majeng sekolah sing cucu gerang bisa nulung Neng Rizki Raudatul Jannah bade dipihukum bade ditikah ku hiji jajaka anu wastana Cepreki Reskiawan tangtos ieu jajaka teh pilihan hate hidupnya Rizki Bapak salaku walina ridho Pak kanggo ngalepaskeun Rizki dipihukum ditikah ku Reki insyaallah ridho lillahi ta'ala anaking ramah hidup parantos ridho ngalepaskeun hidup tanggal waler bapa dunia akhirat kaneng Rizki tikawit akad nikah lungsur kanu janten carogena Pak ngirangan alhamdulillah nanging bapak kedah ngaduakeun ka Allah kedah ngadua ka Allah mudah-mudahan Reki tiasa janten imam anu sae kanggo tuang putri Reki tiasa ngatik ngadidik agama na langkung sae kanggo tuang putri sangkan anjeuna janten istri anu solehah meh janten lawang surga kanggo bapak sareng ibu mangga ayeuna ditiup lilina ku bapa dititipkeun ka Allah anu maha kawasa mudah-mudahan Reki janten imam anu sae kanggo Rizki mangga Pak bismillahi Allahu akbar alhamdulillah mayun ka tuang putri bapak palih dia mayun bapak palih dia Rizki berat sakumaha berat inung bapak hidup ayeuna rek ngalepaskeun hidup bral tuturkeun anu jadi salaki Reki tu Reki hidup kudu syukur ke Allah yen Reki Reskiawan teh lalaki pilihan Allah anu bakal janten picarogian hidup sing nurut kanu jadi salaki ayeuna ku bapak jeung ku ibu hidup rek diecakeun aisan bral geula lempang ku sorangan ulah menta wae ka kolot ulah ngaronel wae ka kolot ulah nyorokan wae ka kolot geus waktuna hidup tanggung jawab jadi istri anu solehah gelis sing bagja dina rumah tangga hidup mangapa diecakeun aisanana dilepaskeun aisanana
Titipkeun ke Allah, mudah-mudahan reki reskiawan tiasa neraskeun kadeudeung sareng ka nyaah bapa salami ieu anu sakitu nyaahna ka rizki rinanggeui nog bebereumna sagala rupi ditedunan, sagala rupi dicukupan. Alhamdulillah. Mangga ibu ayeuna calik di dieu. Bapa gedengeun ibu neng calik mayun ka bapa sareng ka ibu dina sinjang anu jumlahna 7. Teu kudu buja ka sagara mah sok rajen bedah. Tapi munjung maka dieu kanu jadi indung, kanu jadi bapa. Lantaran doa na indung jeung bapa mah nembus langit ka-7. Teu aya hahalang. Teu kudu neangan dukun lepus. Paraji sakti ukur nambah-nambah kamusrikan jeung doraka. Ka indung jeung bapa anu mustajabah. Cepengan panangan mamah duanana ku hidup. Tetep mamah sing leleb. Ibu mangga ditetep putri kakasih ibu. Putri kakasih ibu anu dinangna neng-neng ku ibu. Gelis tah ieu ibu hidup. Insan aulia Allah anu sabar. Tarasa bangeureuh. Bahkan anjeunna kadang-kadang ngilungan kana sagala kabohongan hidup. Ibu hidup anu pangpayuna disentak ku hidup lamun hidup gaduh ka amak. Ibu hidup anu pangpayuna digamreng ku hidup anu hidup seueur ka pusing. Tapi da indung malautan hampura, indung oge anu pangheulana ngahampura hidup geulis. Tuh ibu hidup. Sakitu sabarna jeung nyaahna ka hidup alhamdulillah. Ngageser ka ramah hidup cepengan pananganan. Tetep ramah hidup sing lelep. Tah ramah hidup anu sakitu belana geulis. Anjeunna dumuk di Pekalongan lain ku betah, hayang mah di dieu jeung hidup ngariung jeung salak jeung bojo. Tapi bakatku hayang nyugemakeun anu jadi anak, anu jadi bojo. Anjeunna rela berjuang tebih ti dieu tempat. Anjeunna insan aulia Allah anu gagah, anu tanggal walerna luar biasa ka hidup. Sok hidup menta hampura kanu jadi indung. Menta hampura kanu jadi bapa. Nganuhunkeun kanu jadi indung jeung bapa geulis. Tur anu utamana pundut doana. Ibu, ayah, hapunten abdi dosa sareng kalepatan ka ibu sareng ka ayah. Dugi kadanget ayeuna abdi ukur ngarepotkeun ka ibu sareng ka ayah. Hapunten abdi tak jantiasa mulang tarima. Ibu, ayah, atur nuhun pisan kasaean kadeudeung kanyaahna anu sakitu ageungna ti kawit alit dugi ka mangsa ayeuna. Ibu, ayah, dinten enjing abdi bade nikah sareng pamangkat pilihan abdi. Mugi aa tiasa janten imam anu sae kanggo abdi. Doakeun abdi, ibu, ayah. Mugi rumah tangga anu bade dilakonan ku abdi aya dina rahmat barokah Allah Subhanahu wa taala. Aya dina ridho ibu sareng ayah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Doakeun ayah sareng ibu geus. Allahumma firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayana shaghira. Ya Allah, hapunten abdi. Hapunten ibu rama abdi. Dikadeudeuh dikanya aranjeuna sapertos aranjeuna dikadeudeuh dikanya ka diri abdi. Rizki anakku, ayah dan ibu tidak bisa memberikan apapun. Hanya kasih sayang yang bisa kami berikan selama ini. Kami selalu berdoa, semoga Engkau bisa mengharungi kehidupan rumah tangga, menjadi rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah, mendapat ridha Allah,
selalu mendapat barokah di dunia wal akhirah. Gelis anaking Ibu Rama Hidep parantos ridho lillahi ta'ala ngaleupaskeun hidep tur salawasna ngadoakeun ka hidep dan jadi inung jeung bapa motong boro dipenta teu dipenta oge teu weleh ngadoakeun hidep tangtos dina setiap netepan duha sareng tahajudna komo netepan 5 waktos manami hidep sareng rai hidep disebat dititipkeun didoakeun ka Allah anu Maha Agung. Ayeuna gelis rangkul duanana amitan ka aranjeunna duaan panangtos. Aduh Gusti Hampura Bapak, hampura Bapak gelis, hampura ku hidep, hampura Mama gelis. Bisi kurang mika dedeh mikanya akang hidep, bisi kurang ngatik ngadidik ngawarah hidep hampura. Didoakeun hidep sing bagja, sing nurut kanu jadi salaki, sing janten istri anu soleha. Bapak jeung Mamah ridho lillahi ta'ala gelis anaking dititipkeun salawasna ka pangeran. Hidep aya dina pangaping pangjaring pangjaga pangriksa Allah anu Maha Agung ditebihkeun tina sagala balai. Rumah tangga hidep sakinah mawadah tur pinuh ku rahmah. Amin. Tobatan ku hidep ayeuna sanajan indung mah geus ngahampura tapi Allah mah teu ridho lamun makhlukna dinya nyeri kudu jadi anakna. Mangga geus tobat istighfar. Astagfirullahaladzim. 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 Mangga dampal sampean ibu hidep diwasuh lebetkeun duanana kana cai kembang cai doa tiisna cai ieu ibu sing janten landong kanggo ibu mimin tina sagarupi kapeurih ka nyeri ka keheul ka ambek ibu salami ieu ka tuang putri lubarkeun bu lubarkeun ibu hapunten anjeunna bu tina sagarupi dosa doa ibu mustajabah danget ayeuna pintu aras kabuka bu mangga ketrukeun doa pangrestuna kanggo putri kakasih diangkat dampal sampean ibu hidep kana pangkonan hidep sok di lapan singgaring lajeng ku hidep disengitan dampal sampean ibu hidep ieu simbulna hidep sing bisa nyengitan kulawarga ku ayana hidep nikah sareng areki keluarga hidep di dieu langkung nanjung langkung sengit langkung kaangkat harkat darajatna mihape ceuli jeung panon Rizki ulah dugikeun ka indung bapa urang wirang ku kalakuan urang sarengkak saparipola sok ku hidep diimetan sing ridho gubrageun mastaka hidep kana pangkonan ibu hidep mangga bu ditiup mun-munana didoakeun ampun ibu hapunten ibu salami ieu Rizki teu acan tiasa mulang tarima ka ibu ukur ngarepotkeun ibu sing panjang yuswa ibu sing sehat abdi tiasa mulang tarima ka ibu hapunten abdi ibu cengkat anaking tangkep mamahna Rizki hidep bagja masih bisa ngagabruk nu jadi indung aya keneh teu sakedik anu sanes mah ibu dina mangsan arek rumah tangga sapertos kieu ibu ramana parantos teu aya di kieuna ukur tiasa ngagabruk tutunggul ukur tiasa ziarah kubur Rizki mah masih rempeg ibu bapakna alhamdulillah amparkeun anuk warna koneng dina pangkonan hidep warnana koneng nahang teu hejo margi koneng lambang kamuliaan koneng lambang keagungan Bapak Supriyadi imam di kulawarga anu kena dihormat ku ibu salaku bojona pon kitu deui ku neng salaku putrana enggak diwasuh dampal sampean ramah hidep gelis tah dampal sampean ieu neng Rizki anu dug hulu pet nyawa poho di kanyeri poho di kacape kadang-kadang anak mah teu kudu nyaho ripuhna ramah hidep didamel beurang jeung peuting
Bahkan nuju alit mah ramah hidup kadang-kadang sok timbul sombong ka Allah. Upami hidup nuju teu damang, duh Gusti anak abdi mah awewe bisi teu kuateun ulah teu damang. Keun weh anu gering mah abdi bapana. Bakat kunya akan jadi anak geulis. Dugi kawantun sapertos kitu inung jeung bapa. Angkat dampal sampean ramah hidup kana pangkonan hidup. Sok dielap teras disengitan. Kanggo urang sadayana ieu mangrupikeun pangemut-ngemut ibu. Luyu sareng keterangan Quran. Quran surat Luqman ayat 14. Anis kurli wali walidaya. Urang kena syukur ke Allah, tapi oge kena syukur kanu janten indung jeung bapa. Birul walidain sae kanu janten indung jeung bapa eta parentah Allah anu kadua. Kahiji Allah marentahkeun urang kedah takwa ka Allah kalayan teu ngamusrikeunana. Kadua urang kedah sae kanu janten ibu bapa. Sae kanu janten ibu rama, insyaallah rezeki urang bakal langkung seueur. Tetep ramah hidup sing lelep gubragen mastaka hidup kana pangkonan anjeunna geulis. Sun bapa bagal waluya nu ngajagang Cengkat anak king tangkep ramah hidup. Hampura bapa geulis. Bapak ukur dharma ngayuga kun fayakun ku kersana. Bapak ukur bisa sakieu geulis. Hampura sing bagja rizki anak. Tangkep sabelah deui ramah hidup. Taarna neng dicium ku bapa. Tapi hidup makasih perayaan anak lalaki masa umurna kagungan ibu ramana. Sanaos tos ditikahkeun keukeuh budak lalaki mah kudu mayunkeun ka indung bapa hidup. Neng salam ka ade, titipkeun mamah jeung bapa. Titip mamah jeung bapa di dieu ade. Nam ade ayeuna nuju milarian ilmu masantren. Milarian ilmu agama sae pisan eta nya, mudah-mudahan hidup sing soleh geus. Sing soleh kasep anak. Mangga ka wa hidup al hidup mangga salam. Ibu bapak sepuh wargi sadayana sim kuring ngawi kalian jirim jinisna neng Rizki Raudatul Jannah. Nedasi hapunten Bu bilih salami anjeunna ku melenang di alam dunya ti kawit balik dugi ka ayeuna kantos ibu bapak kapetrik ati kasigeng manah ku cariosan anjeunna anu mata kirang raos kana manah hapunten.